Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sataacan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneh sareng wakepo urang sami-sami neraskeun jejer carita nu katunda kamari si Rawing Kiwari. Kumaha? Aduh, kaparigelan si Rawing memang luar biasanya. Mohon beki dieu si Rawing beki pogot kalayan ka Sugri, mitra-mitra anu biasa ngadangukeun acara Dongeng Kiwari garapan Wakepo Kiwari neraskeun si Rawing Kiwari. Lah, luar biasa nu mawi kadelali. Sek, ayeuna mah urang teraskeun heula kumaha yeuh jejer carita si Rawing Kiwari. Wilujeng ngadangukeun. Jung kaget Ki Jaroji dina waktu harita. Ari sabab Ki Buyut Ireng teu katingali nyingkahan eta panarajang tetep pancuh dina tangtunganana, bangun anu ngahaja ngadaguan datangna panarajang lawan. Ki Jaroji jadi beki panasaran langsung harita, nibankeun tenggelanana nu tangtu we bari dibarengan ku kakuatan tanaga lapisanana. Huk hiu tres tres. Tenggelan Ki Jaroji kena pisan kana dada jeung beuteung Ki Buyut Ireng. Tapi Ki Jaroji ngaranjung kaget deui bae sabab harita tenggelanana anu keuna nenggal kana sasaran teh betaya pangaruh. Taya pangaruh naon-naon sigana teh. Ki Buyut Ireng tetep tagen dina tangtunganana, teu gedag bulu salambar sigana teh. Ngan sakieu kakuatan tenggelan teh giningan Jaroji. Cik leuwih ampuh kanya, jeung leuwih kuat deui. Beuteu karasa naon-naon euy. Ki Buyut Ireng da pugus sakujur awak geus dilapis ku kakuatan aji weduk ireng teh. Teu matak aneh lamun tenggelanana anu sakitu ampuhna teh teu karasa naon-naon ku Ki Buyut Ireng. Ki Jaroji narik dua leungeuna maksud hayang minduk di kakuatanana tenggelan anu leuwih rosak batan tadi. Tapi kacida kagetna Ki Jaroji harita sabab sapasang leungeun jadi lengket lir upama keuna kana leugeut anu kacida pageuhna. Leungeunna teu bisa ditarik sangkan leupas tina dada jeung beuteung Ki Buyut Ireng. Ki Jaroji na kertanagana ngabetot sapasang leungeunna, tapi karasa aya kakuatan anu lir upama geteran setrum nu ngandung daya sedot lir upama anu nyedot kakuatan tanagana. Beuki rosa Ki Jaroji naker tanagana beuki kuat tanaga sedotan nu nyaliara kana sakujur leungeunna anu datang tina sakujur awak Ki Buyut Ireng. Ki Jaroji harita adu regeng hayang ngaleupaskeun dua leungeunna, tapi beuki dilabet angot beuki kuat kakuatan daya sedot anu nyedot kakuatan tanagana anu harita disedot ku Ki Buyut Ireng. Teu matak aneh ari kitu teh mah sabab Ki Buyut Ireng memang matak atawa ngawatek ilmu muara baraja. Di mana kekuatan lawan nu nibankeun tenggelan bakal kasedot nepikeun ka leuseuh kekuatan tanagana. Ki Jaroji antuk nangarahu jero hatena, kaayaan anu bener-bener matak nyeri kana hatena, sabab ngan ukur sagepraken bari jeung Ki Buyut Ireng teu ngarobah tangtungan, tapi manehna ayeuna geus teu bisa wala kaya deui sigana teh. Beuki bedas tanagana dikaluarkeun, beuki tarik daya sedot anu narik kekuatan Ki Jaroji. Ki Buyut Ireng mah tenang we sigana teh bari nyerengi seuri. Harita ngareret kalabasi keling anu tandang adu hareupan ngalawanan sarjan muridna Ki Jaroji. Katingali ku Ki Buyut Ireng sarjana keur kakuatan tanaga jeung jurus-jurus ampuhna, tapi si keling memang budak anu geus nyangking tahapan ajen pangarti nu mampu ngimbangan lawan.
lain bae jirimna anu jejorelatan di antara panarajang lawan, tapi sakapeun si Keling anu males narajang. Cereleng, si Keling luncat ngajauhan lawan, nyelang ngareret heula ka lebah kibuyut ireng, katingali Ki Jaroji keur udah gregeng narik dua leungeuna anu napel pageuh dina badana kibuyut ireng. Si Keling ngagerobari seuri. Si Jarodi geus repot kitu euy. Engke kawas si Gonjara deui nyakenya. Lolos pulapes. Hayang euy lamun kitu euy ngokeun. Nah, hayang euy mah edun euy. Kelen euy mane kulaun bet ninggalkeun uing. Uing geus cantang kene kumane, Mas? Entu tapi sakit tulus. Saiki saiki Mas. Sarjana pikeun kabun celik panona atuh pugu beki nafsu anu lain dikieuna lantaran lengkah eujeung tina kanana kandeg dihalangan ku si Keling. Bioge untung manehna masih kene bisa miceun diri, lamun seug telat saeutik tangtu jadi korban serangan si Keling anu ngagunakeun jurus Jariji Sakti. Si Keling ningali sarjan ngawangun di pasangan manehna ngarti yen pikeun merukeun lawan teu cukup ku kakuatan jurus Jariji Sakti Wungkul, sadar kana eta kayaan harita si Keling ngawangun pasangan dina jurus Bajra Kilat. Sarjan harita bener-bener meh teu percaya kana kaayaan anu keur dising hareupan ku dirina. Geus meh sakabeh pangarti ti guruna turun ka manehanna. Tapi ayeuna nying hareupan budak rumaja lalaki anu ngaranna si Keling, tetela panarajang naloba anu rentas di tengah jalan. Malah mangsa parang bantrok kakuatan sarjan beki kaget diwae, sabab si Keling nyidem kakuatan tanaga lapisan anu teu disahandapeun kakuatan manehna. Wong ngedap kue bocah kenting. Kue mesti mampus. Awas kue, aku bateng ni lo. Mane ento ngejago siak Ling. Pasti mane bakal mati lo. Ento bisa ngampun deh siak. Mampus kue. Hiat. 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 Sarjan mepeskin amarah na kasih Keling ku jurus na anu paling ampuh. Tapi si Keling memang gesayaga diri atu nying harapan kekuatan lawan din jurus Bajra Kilat. Akhirna bantrokan kakuatan geus teu bisa dipondah deui dina sela-sela waktu eujeung lolongkrang kosong anu waktu samporetna si Keling harita mampu ngasupkeun panarajangna kana jadi lawan anu memang di luar dugaan sarjan. Dus dus jebrot. Aduh. Atuh puguh we lain deui. Hari tadi dia mangsa kabeunangan kuruntuyan tenggilan si Keling, sarjan bener-bener nyeri, perih hatena, jari jeug, dalideug, sarjan menurut katukan sababara lengkah, sedangkan si Keling pancung nangtung bari nulak cangkeng. Cekuin deh kumah, Kang Mas, entah menang gegabah, make awake panceledok, kumah Mas kerasa. Sarjan pikeun kaburial buncelik panona. Nahan ka nyeri jeung ambek bet asa teu percaya upama dirina kudu ngabangkieun dadalig deugan munur ka tukang baluka runtuyan tenggelan si Keling. Kadenge ku sarjan jeung si Keling sora humargungna Ki Jaroji anu tarik dituturkeun ku awakna anu ngalumpur kerubuh li upama nu leuleus taya tanagaan. Teu beda ti kapuk ka si kaibunan, kapas ka hujanan bareng jeung kebiut ireng ngaleupaskeun pangaruh aji muara barajana. Waduh! Lumpuruk bro we ngaringkuk teu beda ti kuuk ngarengkol. Teu beda ti engkol paribasana kaayaan Ki Jaroji dina waktu harita. Ki Buyut Ireng ngeh ke seuri bari ngareret ka si Keling jeung sarjan. Bandungan kuy lain geling, korban nu kasakitu kali nang coba-coba pikeun ngaduan aji muara baraja. Rek teu bebas, rek teu hebat kumaha dulu ilmu dewek oi. Teu kudu hese-hese, kudu kuat-kuat. Oh, kudu hutet nekakeun leungeun jeung suku lawan namrung ngalumpuruk. Si Keling seuri bari nembalan caritaan Ki Buyut Ireng. Nyaanebat maneh ki euy. Si Kang Mas Sarjan sigana mah si kene kuatan ki. Tapi sakali ieu mah kudu ngajengkang kuing ki. Piraku maneh geus bisa ngarubuhkeun lawan ari uing acan. Ngerakeun atuh euy. Sarjan ngegeter hatena.
Sadar ayeuna mah kana kayaan anu disinghareupan ku dirina. Yen aki-aki nu ngaran Ki Buyut Ireng, mibanda aji pangarti anu leuwih punjul aya di saluhureun guruna, sedengkeun si Keling oge kawilang budak anu nyata teu disahandapeun elmuna, kanyataan anu bener-bener pait jeung peuheur karasa. Aduh, guruku rai solawan niki si Buyut Ireng. Bocah si Keling memang bahaya, bocah gendeng. Kunaon gening kalakang ngahuleng gitu mas. Pindok doi atawa kumah kang mas. Nyai sokong deku mayo, tepuku tinjalan teng bari ngahuleng kieu mah mas. Sarjan harita mundelik ka si Keling. Bari nyarita di barung aja ngehegat napasna. Mula sompong kowe Keling. Ngurang ngacan rumangsa ngele. Bocah gendeng kowe. Ndak kudu loba ngomong. Ndak siyan senajan ngurang modar. Ayo ndak kudu ngasa-ngasa maju kowe. Akulah dena sekaripunmu. Keken tontonan wae mana emang mas. Mantong amak siayo. Penasaran hari acan ngalingan jungkal teh oi. Kumaya Ki Buyut. Jongkal ke baik itu kuing ya. Si Keling ngareret kaki Buyut Ireng. Hehehe. Biraku eleku dewek aki-aki Keling. Mantong lo bang ngomong gila bukti ke omongan mana bisa. Nanti eleku jadi lawan. Entang bari aja ngemundalik mana oi. Nulal aja sama cicing weh. Sok kurang teruskan oi. Tepu gua can aya nu ngajengkang mah euy nyaana satu pararuk euy. Si Keling langsung luncat narajang kana jadi lawan. Ari Sarjan kaget puguh teu nyangka si Keling rek langsung narajang, gancang harita ngimbangan kacepetan gerak si Keling. Tapi si Keling ayeuna geus ngagunakeun jurus Bajrakila mangrupa jurus andalan warisan Eyang Waluki, ngaliwatan kakuatan gaibna jurus ampuh anu kungsi jadi andalan pikeun ngabinasa nu ngaran Sirawing. Moka hatandang si Keling beki garang jeung bayangan, sanajan sarjan usaha satekah polah ngimbangan panarajang lawan, tapi kacepetan gerak si Keling memang leuwih punjul batan manehna. Akhirna teu bisa dipondah di waktu runtuyan tenggelan jeung tajongan si Keling kena kana sasaran. Jengkang kebut teh sarjana merurubuh nang karak bengkang. Katingali tina sela-sela bibirna aya getih nu haneut keneh ngalai masihan gadona. Tambahan deui sia teu karasa mah. Kalat-kalat namru ngajengkang euy. Uing teh dagan teu euy. Nyerakeun mani mamas. Pateni bae aku bocah gendeng. Koe pateni aku. Ayo pateni bocah gendeng. Si Keling ngareret ka Ki Buyut Ireng bari nyarita. Pateni cenah ki euy. Pateni teh. Naon sih ki? Menta dahar. Atau menta dibanting di kuing. Pateni teh oi. Akon merenanya oi. Sangat oi ngusnya goler kudu di akon mas ya. Pateni teh paehan Keling. Eta jelong mate menta dipaehan Keling. Pateni teh paehan aing cenah kitu tahan dina teh Keling. Batur mah hayang hirup lila ieu mah kalah ka hayang paeh maneh mah lieur sia mas. Kumaha mun geus kieu ki oi. Ah, eta si Jaroji nepikeun ka ngaringkuk kitu euy. Hanyaan hebat ilmu maneh ki. Si Keling ngareret kalebah Ki Jaroji anu ngaringkuk bari dina kaayaan teu sik mali. Ari tarung kudu nepikeun ka kitu deuleuk Keling. Jeung teu kudu make nguras tanaga jeung pikiran cukup ku kaduan, ku kakuatan ilmu weduk ireng jeung muara baraja. Lawan langsung rubuh ngaringkuk teu beda tiku, beak tanaga jeung kakuatanana. Jadi atuh mun kitu mah manehna geus moal bisa neruskeun maksudna ini ka Gunung Halimun meureunanya. Bener teh Ki? Bener Keling. Lamun maranehna maksakeun maneh indit ka Gunung Halimun bakal kojor di jalan euy. Sabab duanana kawilang tatu di jero nu cukuparna komo si Jaroji mah. Jadi kumaha tuh lamun geus kieu? Urang neruskeun di lampah atawa kumaha? Lain geningan anu rek
anu naik gunung, anu naik gunung Halimun jeung menangkeun Kemang Pancawarna teh lain urang wungkul euy ki. Aneh euy. Batur ge sarua geuningan nyahoeun ayeuna Kemang Pancawarna di Gunung Halimun. Buabah loba keneh anu sajena ki euy. Memang bener geling. Sanajan disumput-sumput alika ngaranan pusaka tawajimat mamual waleh nyebar bejana euy ka mana-mana. Saperti halna Kembang Pancawarna tangtu bakal jadi udagan jeung rebutan jago-jago liana. Numadak urang ulah tinggalun lengkah dilekeling. Saha nu leuwih ti heula tepi ka tempat tujuan eta nu bakal kami pilih ngapi milik deuleun. Mun kitu mah urang kudu buru-buru atuh ayeuna ini teh kieu ya. Embung uing mari kudu kapilaan ku batur mah. Ngan engke lamun pangidi jeung jelema saperti si emas jeung Ki Jaroji kumaha tina kanurang ki? Singkirkeun geuling saha bae nu satujuan jeung urang kudu disingkirkeun. Sabab sati gedena tangtu bakal jadi gangguan pikeun urang. Kalaku mau ge teh mah jadi gangguan deuleun. Kembang Pancawarna teh kudu jadi milik urang. Kudu beunang ku urang geuling. Ki Buyut ireng ngareret kalbah sarjan anu sumengir nahan kanyeri. Ngababengkang dina lemah terus ngareret ka Ki Jaroji anu kakarang ulisik lalaunan bari humargung nahan kanyeri. Aduh. Ki Jaroji bener-bener asaremuk satulang sandi. Eueuh tangan pangawasa sigana teh. Kadengi Ki Buyut ireng nyarita di barengan ku Sora Serina. Dengekeun ku ilain duaan Jaroji oge sarjan. Upama ilain duaan keukeun neruskeun lampah ka Gunung Halimun mangka maneh tepi maneh duaan geus paeh di jalan. Ku ayeuna kitu loba ge coba-coba pikeun maksakeun maneh lumampah nuju ka Gunung Halimun. Lamunnya ah keneh kana awak mending keneh balik deui deuleuk ka lembur. Si Keling wilu nyambungan caritaan Ki Buyut ireng. Pokoknya mah mun maneh duana yang panjang umur tong neruskeun lampah ka Gunung Halimun sih. Cilakas ya. Koit ke. Nyawa teh wejualun euy. Nang karak bae demol aya nu ngahirupan deui sia Mas. Entau menang maksakeun maneh entau menang. Aing ngomong jadi kieu euy. Hayu urang teruskeun ayeuna mah yeuh lampah teh geuling. Montong milati ngai di dieu euy ah. Urang butuh neangan eusi beuteun yeuh leuleuh lagi warung sugan aya nu deukeut di dieu ka pilemuran. Geus kitu mah teruskeun di lampah urang leuwih gancang tapi tangtu bakal leuwih alus pikeun urang geuling. Hayu kieu euy. Aduh maaf Mas, maneh kapaksa ngagolet jeung guru manehnya euy. Geus kitu mah Ki Buyut ireng jeung si Keling terus lalempang ninggalkeun eta patempatan. Geus teu malire deui kana kaayaan Ki Jaroji jeung sarjan. Ari sarjan setengah ngoronda ngadeukeutan ka lebah guruna anu margung nahan kanyeri. Aduh. Sarjan. Dewek bener-bener kaget euy. Munaon digunakeun ku Ki Buyut ireng terus ka mana eta jelema teh sarjan? Atuh. Urang agen tok sangka bakal ngrandapan kejadian anu kieu. Aduh, Ki Guru, entuk nyangka bakal ngrandapan rubuh di dieu. Dinya enggak patempatan ngado, murang sial Ki Guru, kula ge ngeleh ku budak lelaki nganu ngerana si Keling. Si Buyut ireng. Jeung si Keling memang jalma-jalma anu luar biasa. Ngan sakumaha ya. Ngan kumaha ya ayeuna urang euy. Manya kudu tinggal leuleuk ieu mah. Ya awak mun asa rembeng satulang-tulang. Katambah dileuleuh satulang sandi. Dua anak ngengkes ngintit Ki Guru. Kulo bingung serangan kek ngerasa kertas kodur badan. Aduh. Ngerasa linu kena tenggelan jeung tendangan si Keling. Aduh. Ndok sangka nasib murang jadi kio Ki Guru. Aduh. Kuma umpamana datang peting murang masih kene kio Ki Guru.
Lu sarjan ngan bari hate nu hayang nulungan kanu jadi guruna. Da puguh manehna oge sarua deui ngarasakeun ka nyeri sakujur awakna balukar tina runtuyan panarajang si Keling anu kena kana sasaran. Rada anggang ti tempat Ki Jaroji jeung sarjan nu keur ting hargung nahan ka nyeri. Katingali di lebah sisi jalan aya opat jalma anu keur leureuh ting jalemprak bangun capek kadenge salah saurang di antarana nyarita. Dikerasanya teteng, nus nepi ka dia ya. Duh, jauh keneh merinan ieu teh nyeteng. Kang Jumadi jauh keneh. Eta si Anteng menepikeun ka ngahegak kitu. Kada ieu teh yo. Acan oge naik gunung ieu teh yo. Sing horeng si Rawing jeung si Banteng Bulung geuningan keur leureuh teh, malah Jumadi jeung Odon oge jadi init bareng luyu jeung kasapukan ti antara maranehanana opatan. Si Banteng Bulung ngareret ka si Rawing bari nyarita. Wah, kangaweung-aweung mah meuning ngalanya galarupa dinyidik-nyidik euy. Uing mah ngagegak ieu teh lain nyape kangaweung-aweung. Dorab, tadinya beuteung dahar, Gang. Aduh, mung bae disebut capek teh geus pugum ngiripuh kitu dada turun naik nyebutkeun terab. Alah, acan oge naikkeunna gunung neng geus mabok ngomong teteng. Jauh keneh teh nya Kang Jumadi. Si Rawing neuteup ka Jumadi anu memang leuwih apal kana jalan anu kudu disorang. Jelas masih keneh jauh teh Rawing. Malang ke upama geus deukeut ka wewengkon Gunung Halimun mangka urang kudu waspada. Sabab eta tempat nu bakal diambah ku urang teh kabilang masih kene sanget Ki Rawing. Sangetnya kumaha tuh teng? Heug teh aya nu ngeleketek euy. Nya di tempat nu sanget mah kapan teu anjeun meureunan siluman jeung barakakas enam barakasakan teh. Kumaha teh mun aya nu ketek-ketek euy olak-olak ujun. Wah, kangaweung-aweung mah sieun-sieunan kaweung euy. Tong itu kangaweung-aweung, ari nu moko-moko nyama weung mah ngeus nekat moal nyeun ngunu kitu-kitu kangaweung-aweung. Ngasal ngulah ngetek-ngetek be, ngulah ngomong-ngomong kitu ah, ngadongeng mending oge Kang Madi. Hehehe, tiga, kalah kajig-jig di tangan dongeng si Anteng mah. Kelain Kang Jumadi nya ieu mah ceuk guru Akang bae nu nitah metik kembang pancawarna kumaha ngeunaan eta kembang teh lain soal kasiatna nu ditanyakeun ku kuring mah ngan naha aya anu bogana eta kembang nu ayeuna jadi udagan para jago teh. Jumadi neuteup antep ka si Rawing bari terus ngawalon. Nurutkeun katerangan guru Akang mah eta kembang teh memang aya nu bogana ngan tangtuna we lain sabangsa ning jelema sabab kangaranan jelema mah saha nu daek cicing di luhur gunung. Jadi maksud Kang Jumadi anu boga eta kembang pancawarna teh kawilang makhluk gaib kitu. Bener Ki Rawing. Nu matak teu gampang pikeun nyorang tepi ka eta Gunung Halimun teh. Malah nu bisa metik kembang pancawarna teh teu bisa sambarangan jalma. Kawilang kudu anu bener-bener ngajodo jeung geus jadi bahakna kitu teh. Luyu jeung idin anu bogana nyata gaib anu ngajaga ngariksa eta kembang pancawarna kitu teh Ki Rawing. Ayah berat oge oh, atuh lamun kitu menya. Cantang tuh diantara urang opatan oge oh, anu bisa metik eta kembang atuh lamun kitu mah Kang Jumadi. Memang teu salah Ki Rawing. Balah ceuk guru Akang, sanajan budak angon paribasana upama memang geus jodona atawa nu ngabogaan hak kana eta kembang pancawarna, mangka teu kudu dipenta. Tantu bakal didikeun ku nu bogana. Sabab nu boga eta kembang pancawarna henteu rek sagawayah mikeun sakomo lamun nepikeun ka masrahkeun ka jalma anu teu lempeng lampahna mah. Nya, nu lempeng lampahna mah lempengna ge tara pungkal pengkol meureunannya. Mangkana sajroning lumampah urang mah geus sabak kali mungkal pengkol ya. Kakenca jeung kakatuh beterus di mengkol teh. Nya bener teh teng. Kumaha kangaweung? Biar teh omon naon Kang ngawing-ngawing teh. Nengke ngamun ngayelmur ngurang leren terus ngupi-ngupi biotenya. Gitu. Si Banteng Bulung ceplak bari jeung panona semulinduk si ganu tunduk.
Tanya, kan tegen. Cik akang gitu dinya meteng numatik nyelempang telai nanawan batur ke ngomong soal kembang pancawarna. Ya kalaka kena ngopi. Ajang leruh di warung. Lapor mal kuat, mal kuat. Ya yakin mal bisa tepi nepikin kaluhur gunung. Tanda-tanda nakia meteng ya. Kakarau ke cik ini leruh gestunuh di bae teng. Kang Awing mah bisa-bisa mah, ngomong teh. Mana Awing mah ngente tunduh, Kang Awing-Awing. Ngapanan biar teh Kang Awing ngomongkan ke ngamun leren terus ngopi. Nggak sah, sarikan kayaknya mal waras, teng. Sarikan kayaknya, aduh, mal waras. Tinggalkan palingnya merenan kuakang. Tinggalkan tiluan tayinya kuring erik nanyakan dia ke Kang Jumadi. Kumaha upama urang naikkan leuhur gunung Halimun terus ka peutingan di jalan. Nya sasetna mangambah ka gunung tangtu ngaliwatan leuweung meureunan bener teu? Nya eta mah tangtu geus risiko nu kudu disingareupan Jirawing. Malah ceuk guru akang mah upama wanci peuting bakal leuwih atra katara kumaha kaahengan eta kembang pancawarna. Da kumaha kitu kaahengeunna teh Kang? Cik ah, dongengkeun cenah yeuh, dongengkeun yeuh. Nyari leureuh bae urang ngobrol lima ye kumaha ta kaahinganna kembang pancawarna teh upamana datang wanci peuting nurutkeun katerangan guru akang mah upama wanci peuting bakal katingali kembang pancawarna teh siga nu hirup mangkak ligar leuwih mekar sarta seunitna angin-anginan anu leuwih aheung deui nebarkeun cahaya eta kembang teh kitu teh Irawing cenah ceuk guru akang ngan moal samata-mata aya katerangan kitu upama henteu kungsi aya nu kawenehan ningali eta kembang. Odon nu tadi cicing di lumairan caritaan. Numatak akang duaan terus terang di hadi nanti miharep sangkan Irawing anu bisa metik eta kembang. Nyeta kembang pancawarna teh sabab upama nepikeun kabeunang ku jalma nu jahat. Waduh, tangtu bakal disalahgunakeun kasiat jeung tuah kakuatan eta kembang. Si Irawing ngabagi paneuteupna ka Jumali jeung Odon. Ngareret ka si banteng gulung anu ngajemprak diuk dua leungeun neken kana taneuh sirahna katingali ngulahek ka didir panona peureum. Bugu ari mawa buta mah kieu yeuh. Leureuh kaanginan ngulahek sirahna teh. Keun ditinggalkeun sia teng. Jadi kitu nya Kang Jumadi. Kumaha bieu ceuk Kang Odon teh? Miharep supaya kuring anu bisa menyangkeun kembang pancawarna. Adanya pugu kuring oge miharep pisan. Sabab terus terang ari kuring mah butuh keur nulungan anakna Ki Jayaraga jeung anak sorangan. Sugana bener ngajodo Kang. Eleuh, waktosna geuning seep. Urang cekapkeun dugi ka Dewi Latunya. Acara dongeng Kiwari kapihatur ku Kepoh Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari. Hatur nuhun, permios.